syukur keur kumaha parenan di lebak nah tinggal langkung kadinya hanya tante keur kumaha pare nuju cara ricing di sawah cing balik saya ngomong deh maksud aing teh kumaha pare teh geus reuneuh duh kada terang pare awewe na abdi mah apaan pare mane gamarkeun ada dewe Sri hah Sri apa sih Sri apa nu subiang kana gorengan teri teh mah teri mah di mana urang geuning boga pemajikan urang teh boga anak teh eta teh hukumna anak teri anak tere jauh tere mah di mana urang numpak kendaraan ulah lempang eta teh tere nepi tere beleguk teh mah tere mah sabara mah sereh goblok si cepotnya tong dilawan atuh bari nage sarwana eta ka mana karep wae ngomongna teh si goblok eta ku sarwana atuh kabina-bina teuing saya teh ngomong teh ka mana karep wae kuas lain jeung menak ai menak mah puguh sok hiber nu hiber mah manuk lain menak hari manuk mah di mana urang geuning di jalan Papanggihan aduh euy ieu manuk duit menak sama sia teh jauh teuing ini ngomong teh mah nya tina manuk kana menak ai menak mah di mana urang mange barang di menak ku urang kana tak di punak beleguk teh mah tuh atuh sia teh kabina-bina tenjang tong dilawan aja punak mah hanapun sirah punuk sama ayo punuk mau dicarekan batur geuning urang teh ini punung teh beleguk punung mah aya laguna geuning nya walungan ti kota Bandung Cikapunung sama nah sia teh punung nya punung teh eta teh geuning naon nya pan sok dipake tiung ku awewe tudung dengekeun ku sia ai tudung mah di mana urang geuning ku batur teh cilaka dewek ditenggeulan euy nah mah keur ditenggeulan ditudung maling dituding teh beleguk ai tuding mah geuning sok dioperasi suing teh mah ai suing mah geuning sabangsa jeung entok soang ai soang mah di mana budak ning mangi kareuwas sok gegebangan wae teh soang soak teh mah tuh ai soak mah baju di mana diberewekeun teh soak soek teh mah eta ku dilayanan wae atuh sia teh garelo anak si Semarwa nah sia teh gelo saja ai gelo mah di mana urang aya barang di jero taneuh di gelo digali kalau goblok tuh kabeh we gelo ieu mah itu sarwana atuh ai gali mah geuning sok dipake dina ramo aduh cincin teh mah Ali beleguk ai Ali mah geuning buru-buru atuh ulah ali-ali teuing lila nah sia teh jauh-jauh ali nyata atuh lila mah paman aing ngantos maot lili teh mah atuh ai lili mah geuning sok dipais lele beri jalan rauh atuh
lele mah tuh di mana orang digebuk ku batur teu wani ngelawan lele leweh leweh mah dengekeun naon apaan ku syarana ge pika hayang geuning paleleweh paleleuwih bapak jauh paleleuwih leuwih masa bangsa jeung tereup kaleuwih atuh teh mah sarwana ge lo kabeh keleuwih mah liang belut geuning aduh meni keleuwih mulisit teh mana sia teh jauh atuh beuki dia teh beuki jararau mulisit makapa geuning maju ti hadap waduh meni mulisit melesat ya melesat nu kitu mah melesat mah lagu naon melesat ngapung luhur jauh di awang-awang geus jang ganeng manuk dadali eta maksudna mah meureun si cepot teh meureun nya si tarida manuk dadali bapak teh si dadan dali atuh teh mah nah cenah